wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun, nami abdi Naila Gina Nabila. Nami abdi Saira Jalma Febrianti. Nami abdi Hendy Aprilia. Nami abdi Sinta Octavia. Di dieu simkuring sareng rerencangan di kelas 12 MP 2 SMK Model Patriot 4 Ciawi Jepang. Simkuring sareng rerencangan bade ngalaksanakeun tugas bahasa Sunda, nyaeta carita pantun anu judulna Kuda Wangi. Wilujeng nyaksikeun. Putra Ratu Pakuan Pajajaran jenenganana Prabu Mundingliman, Ratu namina Lenggang Kencana, marentah di Pasir Batang dibantuan ku anak buahna nu ngaranna Kuda Kancana. Jaman baheula Prabu Mundingliman hayang kawin jeung putri ti Gunung Wangi. Lajeng anjeunna sareng pangiringna angkat ka Gunung Wangi. Saparantos dugi ka tutugan Gunung Wangi, Prabu Mundingliman ngaso dinya sawah heula kandel jukut. Raja di nagara Gunung Wangi disebut Kuda Wangi. Lanceukna disebut Nyi Lenggang Wangi. Hiji poe manehna indit ka leuweung jeung lanceukna pikeun newak puyuh. Maranehna nyieun planggungan di sisi leuweung. Prabu Liman nu keur istirahat di sawah jukut ela kandel dipulut ku Nyi Langgeng Wangi. Tuluy cicing babarengan di papanggungan. Ku Prabu Kuda Wangi adina ditikah ku Prabu Mundingliman, tetep dikawinkeun di papanggungan di leuweung Gunung Wangi. Lenggang Kencana di nagara Pasir Batang leungiteun salakina, tuluy nuturkeun Prabu Mundingliman ka Gunung Wangi. Saparantos pendak sareng Prabu Mundingliman, anjeunna ditaros upami bade cicing di Gunung Wangi atanapi balik deui ka Pasir Batang. Prabu Mundingliman ngawaler bakal mulung deui ka Pasir Batang. Ari Nyi Langgeng Wangi oge bakal dibawa, ngan Kuda Wangi tetep di Gunung Wangi. Prabu Mundingliman jeung ratu sarta punggawa Kuda Kencana balik deui ka nagara Pasir Batang. Kuda seungit nu ditinggalkeun di Gunung Wangi hiji poe hayang ngareret ka Mega Miskin. Lajeng anjeunna hiber ka angkasa. Ti luhur katembong nagara anu kacida endahna, nyaeta nagara Nusabini. Manehna turun neangan putri geulis atawa raja gagah. Saanjogna di nagara Nusabini, Kuda Wangi nantangan Raja Nusabini pikeun perang. Sabot tarung, Raja Nusabini meungkeut sabukna kana keris Kuda Wangi nepi ka burungna murag. Manehna pohara era, tuluy kabur ka karaton bari menta tulung ka lanceukna, sangkan kuda seungit dilawan perang jeung eleh. Adina Raja Nusabini nyaeta putri geulis, ngaranna Raga Geulis Ratna Sanggini. Nyambungkeun salendang nu aya di nagara Nusabini pikeun ngabeungkeut Kuda Wangi. Kuda Wangi kabur ka laut, tuluy nyokot mortir pikeun nyieun parahu. Ku kakuatan goibna, lesung jadi parahu si Pelang Sari. Kuda Wangi naek kana parahu, tuluy balayar gancang ngajauhan Nusabini. Parahu ngalabuh di Pulo Kencana. Tuluy Kuda Wangi daratang. Parahu ditajong nepi ka ancur. Kuda Wangi asup ka Pulo Kencana nepungan Putri Nimbang Kencana nu jadi raja Pulo Kencana. Mimitina Kuda Wangi teu ditarima papanggih. Tapi saenggeus niup jampe, Nimbang Kencana ujug-ujug robah pikiran. Kuda Wangi ditampi kalayan sagala kasaean. Nalika Kuda Wangi naroskeun di mana lanceukna Nimbang Kancana, Nimbang Kancana ngajawab yen lanceukna nuju tapa di Sangiang Cadas Putih. Kuda Wangi diiring ku Nyi Nimbang Wangi nepungan Raja Pulo Kancana. Tuluy ngahudangkeun nu tapa, tapi teu daek hudang lantaran jengkel jeung nangtang perang bari suku raja nu keur mentas sukuna dipaling. Prabu Pulo Kancana bendu tuluy tarung. Kuda Wangi meunang perang sarta bisa maehan Raja Pulo Kancana. Ku pamenta Nyi Nimbang Kancana, manehna ngahirupkeun deui Raja Pulo Kancana. Awak Lenggang haruman digulung nepi. disimpen dina tikoro Kudawangi. Nyiptakeun hulu kebo pikeun Putri Lenggang Wangaran. Munding Girising degdeg keling nangtang Kudawangi perang. Oge tarung Malela Gagak jeung Malela Candri. Tapi aranjeunna sadaya kalengiteun perang. Ahirna sanggeus dihirupkeun deui, maranehanana dikintunkeun ka Kudawangi sarta siap bakti. Salian ti eta, oge rea deui raja-raja sejenna anu geus tunduk tur daek ngawula ka Kudawangi. Di antarana Demang Kanduruan ti nagara Pasir Batang Karang Tengah, Patih Gajah Wangsa ti nagara Pasir Batang Lembur Hilir, jeung Panggung Wira ti nagara Kutagangsa. Sadayana ngalih ka nagri Pasir Batang Lembur Girang, tempat ngawasa Kudawangi. Cekap sakitu we ti sim kuring sareng rerencangan. Hatur nuhun atas perhatosanana, hapunten bilih aya kalepatan. Ditutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.